gitu. Teu we bolak-balik ya gitu nih. Bengong bengbrang. Bang bengbrong. Ciga. Eh iya connect teh nya kan ieu nya. Coba ya. Cek cek sound. Cek lah. Action. Ah, nasib, nasib. Jadi pagawe rumah tangga. Salaki teuing ka mana. Batur mah healing-healing lebaran teh. Ieu mah kalah ka sagala hayang masak ini. Masak itu. Itu beres, malik ka dieu jual dialog we heula. Dialog kumaha? Anu ieu teh. Heeh. Oh, Tugas geus beres gitu rek. Iya. Hah? Teh teh. Ngopi gitu ah, jeung si Ngajak. Jeung si Apuh. Kopi. Jeung si Apuh gitu ah. Rek kontak si Apuh ah. Ajak ngopi. Siap. Kamera. Roll. Action. Nah, ini mah si Sapu beres mau dicarikan sama majikan. Waktu nang ngopi ah, rek telepon lah si Apuh ah. Moro melomot ka nu kadina. Ah, bocor bocor. Roll. Action. Nah, ini mah si Sapu beres mau dicarikan sama majikan. Waktu nang ngopi rek ngoling si Apuh ini mah ah. Ngopi. Beres. Nah, ini mah beres, geus beres mau dicarikan rek ngopi si Apuh. Cut, cut. Balelo. Salah aku ayeuna. Hah? Tadi ngomongnya salah. Kumaha? Teh padahal nu tadi we. Oh, poho deui. Edit, Cuma edit. cuma nu rek indit beureuh. Nya edit nu tadi. Eh, tadi edit. Roll. Can, Ah, can. can. Roll. Action. Nah, ayeuna mah beres, geus beres, mau dicarikan deui ku pamajikan. Ayeuna mah ngopi deui. Kakak, Bang. Kamera. Roll. Action. Nah, ayeuna mah beres, beres teh mau dicarikan deui ku pamajikan. Naon deui ayeuna? Ah, emang waktu nang ngopi, rek ngelakuan si Apuh ah ayeuna mah. Oke, oke. Siap. Nah, gitu. Oke. Tadi teh di mana di posisinya? Tuh, ini. Nah, jadi gini sobat-sobat, kita sedang membuat behind the scene-nya ya. Acan aku nanti aja. Nah, Bisa dijaga. Mana tadi pan nyuci piring oh iya. Pan kudu action kudu bari jeung nyuci piring cek mama Ican teh kudu pintar bari jeung nyuci piring. Meni bagus. Kudu bagus iya gitu iya. Kamera. Oh. Roll. Action. Action. Kamana ieu nanya anu jadi salaki teh. Buah-buah teh bersih titah sasapu oge. Nah, eueuh kabener, eueuh kabisa si eta mah. Nih, nih. Nih HP pipi teu. Naon atuh meuni riweuh jeung HP sagala. HP. Teu ningali ieu teu ningali. Keur barang gawe kieu teu ningali. Nya beli ningal gitu pi mah di mana nya tadi Teuing, beli. Teuing tangan sorangan ah. Naon jeung riweuh kana HP sagala. Kirang bara mantuan. Kayak keresekan anu gitu. Ya. Pak teh neneng mangan. Baledogan we ieu, baledogan nonton. Siap, Bang, bari gugugis ekspresi. Ya, tuh. Kamera. Roll. Action. Tong sok riweuh wae kalau HP gerak. Kudu ningali kondisi atuh. Pamajikan keur riweuh lain main HP we. Sok ai. Kalau itu mending oge cik. Panggilkeun naon teh ka warung. Oh, Dong nya. itu GCF. Nya meh. Sok. Nya. Ini tadi tuh. Jadi nanti boga salaki teh. Cut. Mi, mi ieu nok teh kitu nya hiji. Atawa di dieu kana di dieu langsung teh mongkeun. Bari nembongkeun dog. Kelakuannya. Ih, mi. Nih ieu dog teh. Bari diuk. Ieu endog teh seep. Bari diuk, ah. Hiji. Nih, ieu nog teh. Nah, terus abang Kewe nembongkeun pas di DP nu kaditu. Oh, Oh, sok bisa. Nanyakeun mana tadi. Heeh. Keluar heula. Lain keluar ke teras. Jadinya keluar Nah. Keluar ieu. Ngelok. Jadi tuh tongkat tingali. Terus. Hup. Heup. Kamera. Roll. Action. Kalah kedap kedap kedap. Iya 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 deh. Iya bocor iya. Tongkat tingali. Aing ngelok deui ya. Ngelok deui. Sip. Siap. Kamera. Roll. Action. Mi. Mi. Nog teh kan aya Cut lah, hiji. cut lah. Cut. Teh na ngomongna. Beta karek Endog. Nih, Ieu ngomong. endog aya. Teuing atuh Mi, kita da ge teh abong teuing nganyuk meureun. Ngan bere hiji gitu. Geus coba Bade buka ieu. Nah. Ari HP aya, aya ieu. Oh, siap. Terus saya teh nining nyaritakeun eta, ih ayeuna teh keur rame bioskop gitu. Film horor gitu. Judulna teh Wewe Gombel. Apa tuh Pi Wewe Gombel teh nu kumaha? Ih, Mi serem gitu. Dijelaskeun. Nu susuna Teh kieu gitu. Susuna royut. Ya kumaha we lah ya. Berarti aing. Ampun Mi, ampun. Teu nya. Ya, terus ke Bang Roy kabur gitu. Kabur we ka ditu Bang Roy na. Siap. Hampura lain ka Mimi gitu nya. Iya. Siap. Jangan sampai bocor. Masih kena di nomor nog ya, Endog, endog eta endog. Nog kene. Kamera roll action.